Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ba'du fa inna khairal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim kana an-nasu ummatan wahidah fa ba'atsallahu an-nabiyyina mubasysyirin wa mundzirin. Al-ayat wallahu a'lam bishawab. Al-Quran surat Al-Baqarah ayat ke-215. Hadirin ahli pangsan sadaya rahimani wa rahimakumullah. Dina kesempatan kajian ayeuna judulnya adalah hakikatul tauhid, mengenai esensi tauhid, hakikat tauhid atau nanti esensi tauhid. Anu mana bahwa budaya pembahasan di sana dengan kitab Mahadatul Aqidah. Pertama mengenai ta'rif tauhid wal aqidah, mengenai ta'rif atau nanti definisi tauhid sinaran akidah. Jadi orang tidak mengenal naon disebut tauhid, naon disebut akidah sebagai dasarnya. Nah, mengenai ta'rif atau definisi tauhid adalah ifradullah subhanahu wa ta'ala bil ibadah wa ghairiha mimma yahtassu bihi ta'ala. Tauhid itu adalah mengesahkan Allah subhanahu wa ta'ala bil ibadah dengan ibadah, wa ghairiha dan sebagainya mimma yahtassu bihi ta'ala dari hal-hal yang khusus bagi Allah Ta'ala. Saya margi judulnya esensi tauhid atau nabi hakikat tauhid, sehingga takrif tauhid adalah takrif yang betul-betul sebagai hakikat tauhid. Dan definisi tauhid adalah mengesahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala bil ibadah, ibadah sinaran anu sanesna tina perkara khusus kanggo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Simpulna bahwa tauhid adalah ibadah ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya tauhid adalah beribadah ke Allah Subhanahu wa Ta'ala unggul. Bagi lawan daripada tauhid adalah syirik. Gitu. Lawan kebalikan daripada tauhid di sini adalah syirik. Hartosna syirik ibadah ke Allah jeung ka salian di Allah. Hartosna Allah direjengkeun jeung sejen dina ibadah. Adapun tauhid ngawunggulkeun ibadah ka Allah. Salajengna mengenai akidah, takrif atau nanti definisi akidah, ma yajibul iman bihi min umuril ghaibi kal imani billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wal qadari khairihi wa syarrihi wa may yattabi'u dzalika min umurin. Nah, anu kadua nama adalah definisi akidah. Ari akidah mah perkara anu wajib diimani tina hal-hal gaib. Perkara anu wajib diimani tina hal-hal gaib eta akidah. Sapertos iman ka Allah, percaya ka Allah, wa malaikatihi iman ka para malaikat Allah, wa kutubihi iman kana kitab-kitab Allah, wa rusulihi iman ka para utusan Allah,
wal yaumil akhiri sareng iman kana poe akhir, wal qadari khairi wa syarrihi sareng beriman kana takdir nu hadeh atawa anu goreng. Wa ma yatabu dalika min umurin jeung perkara anu nuturkeun eta anu kabeh min umurin tina hal-hal saja. Taeta akidah dirinya perkara anu wajib diimani tina hal-hal gaib. Tina hal-hal gaib teh seperti percaya ke Allah, hal gaib kan eta percaya ke para malaikat Allah, kitab-kitab Allah, para utusan Allah, yang simbol nama beriman karena rukun iman anu genep, tapi dituliskan wa mayan tabi'u dzalik jeung perkara anu selanjutnya anu nuturkeun kana rukun iman anu genep gitu. Seperti suamaya tabi'u dzalik anu peryogi kurang diimani kumagi itu adalah pengertian akidah gitu. Seperti halnya beriman karena peristiwa-peristiwa setelah kematian. Kumagi ari kana kematian mah sareng iman kumagi eta mah adalah dalil bukti, dalil anu unggul karena ayat kullu nafsin dha'iqatul maut gitu. Setiap anu bernapas, setiap jiwa akan mengalami kematian, percaya karena ayat eta mah sebab eta mah dalil bukti unggul gitu. Daya percaya kan adapun mengenai peristiwa-peristiwa setelah kematian itu manusia terbagi-bagi, aya anu beriman itu percaya, aya anu ragu-ragu, aya oge anu mengingkari karena peristiwa-peristiwa perjalanan setelah kematian. Misalnya karena ayana alam barzakh gitu. Ayana alam barzakh atau di alam kubur, karena ayana pertanyaan kubur gitu. Karena ayana al-ba'as yaumul ba'si, hari dibangkitkan. Oke, karena ayana yaumul hisab, hari pembalasan, hari perhitungan amal, yaumul jaza, hari pembalasan. Karena ayana mahsyar dikumpulkeun. Oke, karena ayana mizan, timbangan, ditimbang amal. Terus dibagikan catatan amal. Terus melewati sirat gitu. Melewati sirat jasmun mamdudun alamat di jahanam. Simbol melintas sirat, lagi di bawah sirat tersebut adalah jasmun mamdudun alamat di jahanam. Cukang gitu, anu terbentang di atas neraka jahanam. Karena ayana al jannah surga, karena ayana nar neraka. Eta termasuk karena hal-hal gaib anu wajib diimani. Bagi akidah teh perkara anu wajib diimani eta akidah. Dina hal-hal gaib eta termasuk rukun iman anu genep, termasuk oge karena peristiwa berbeda setelah kematian bakal kealaman. Eta termasuk hal gaib anu kurang wajib diimani. Itu adalah pengertian akidah. Data poin pertama mengenai pengenalan kata Nabi, takrif definisi tauhid sinareng akidah. Salajengna arniyatul aqidah as-shahihah wal hajati ilaiha. Urgensi akidah yang sahih wal hajati ilaiha, oke, kebutuhan orang karena akidah yang sahih. Lamun aya akidah anu sahih beraya aya akidah anu batil gitu. Tak pentingna kata Nabi urgensi akidah anu sahih sareng butuhna urang saraya karena akidah anu sahih gitu. Dalam tanda kutip jadi akidah anu sahih sabab aya akidah anu batil. Tuzharu ahmiyatul aqidah as-shahihah bimayali. Bisa nampak jelas akidah anu sahih perkara-perkara berikut ini. Bisa jelas pentingnya akidah anu sahih perkara-perkara berikut ini. Pertama, anaha asasu bina'il aqidah, asasu bina'il mujtami was salahihi was sa'adatihi. Bahwa akidah anu sahih merupakan asas atau dasar karena terbentuknya persatuan sareng kemaslahatan, sareng kebahagiaan.
terwujudnya persatuan, istimewa kebersamaan persatuan, oke, kemaslahatan, kesejahteraan dan kebahagiaan, faktor penyebab nanti karena memiliki akidah anu shahihah, akidah anu benar, sehingga bakal terwujud persatuan, terwujud kesejahteraan, terwujud kebahagiaan. Kaduana anaha sababun istiqomati syahsi wa salamati tafkirihi. Kaduana pentingna akidah anu shahih karena akidah anu shahih sebagai faktor penyebab karena tiasa istiqomah seseorang oge salamet pemikiranna tina kerancuan berpikir, tina subhat tina kerancuan berpikir, bakal salamet seseorang malah terjerumus karena subhat, karena kerancuan berpikir tina beragama karena memiliki akidah anu shahih. Kedua eta seseorang biasa bisa istiqomah, kedua seseorang bisa salamet pemikiran tina pemahaman anu subhat. Biasa istiqomah tuh kalinuan tegedang keanginan istiqomah teh agar tetap aya dina siratal mustaqim, aya dina jalan kebenaran, karena dasarnya adalah memiliki akidah anu shahih. Anu tadinya akidah teh perkara anu wajib diimani dina hal-hal gaib, yang benar pengimanan benar sekarang anu sanes. Katiluna biha musima ad-dima wal amwal. Penting akidah anu shahih teh sabab seseorang bisa terjaga darah dan hartanya. Menurut Islam seseorang terjaga darah dan hartanya karena memiliki akidah anu shahihah. Namun seseorang murtad juga terjaga darah sinaran hartanya. Seseorang bisa terjaga darah sinaran hartanya karena faktor penyebabnya memiliki akidah anu shahihah. Kaopatna annaha asasu qabulil amal. Akidah anu shahihah merupakan dasar diterimana amal. Artosna bahwa amal melalui tanti lamun teu berdasarkeun akidah anu shahih. Amaluhum kasyarabin biqiatin yahsabuhu dham'an ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu syai'an. Dawuhan Allah dina Al-Qur'an itu amaluhum kasyarabin. Amal-amal mereka yakni orang-orang kafir kasyarabin biqiatin seperti fata morgana di padang yang datar, dikira air oleh orang yang haus. Kasyarabin biqiatin yahsabuhu dham'an ma'an, dikira air oleh orang yang haus hatta idza ja'ahu lam yajidhu syai'an. Tatkala didatangi ternyata teu aya naon dapat morgana. Ternyata amal anu teu dilandasi ku iman, ku akidah anu shahih, ku kepercayaan anu benar, sehingga amal teh tidak berarti apa-apa. Anu ditilaina mah adalah amal soleh cek pandangan jelema, tapi cek pandangan Allah sanes. Sebab landasana sanes akidah anu shahih. Dan penting akidah anu shahih. Nomor kaopatna urayana kaopatna sabab akidah anu shahih dasar ditambina amal seseorang. Kalimana annaha sababun dukhulal jannati wan najata minan nar. Saestuna akidah anu shahih sebagai penyebab, sebagai sababia seseorang masuk surga salamet dina neraka. Penyebab seseorang masuk surga, penyebab seseorang masuk neraka sababiana adalah akidah anu shahih. Tadi dia diuraikan 5 perkara pentingnya akidah anu shahih. Pertama, bahwa akidah anu shahih sebagai asas atau nabi dasar terwujudnya kebersamaan, atau nabi persatuan, terwujudnya kesejahteraan sidaran kebahagiaan. Keduanya, bahwa akidah shahih sebagai faktor penyebab seseorang biasa konsisten dengan kebenaran istiqomah. Oke, seseorang biasa selamat pemikirannya untuk terjerumus karena pemikiran-pemikiran anu rancuan dalam beragama, untuk terjerumus karena subhat karena parantos gaduh dan dasar akidah anu shahih.
Katiluna seseorang karena memiliki akidah al-sahih sehingga terjaga darah dan hartanya. Kemudian dipacorkan darahnya kemudian dirampas hartanya karena orang tersebut memiliki akidah al-sahih. Kaopatna akidah sahih sebagai dasar ditampina amal. Kalimat akidah al-sahih sebagai faktor penyebab, yakni sebagai sababiyah seseorang biasa masuk surga oke selamat di neraka. Selanjutnya hadirin arifan nosan bagaimana bapak Allah katiluna asal tauhid bil basyariyah, asal usul tauhid bil basyariyah di jalma. Harusnya bahwa asal mulanya manusia semuanya ada dalam tauhid tadi itu. Asal jalma bertauhid dengan pendieukeun terjadi kesyirikan. Diuraikan karena nasu ala tauhid wal dinil qawim mundu khalaqahumullahu ta'ala. Asal jalma kabeh di atas tauhid dan agama yang lurus, yakni di atas tauhid dan agama Islam. Mundu khalaqahumullahu ta'ala, sejak Allah menciptakan Allah ta'ala. Kemudian bicara para nabi sadaya agama tauhid, atau nabi agama Islam dan atusan agama tauhid. Tak asal mas sadaya mengarahnya jalma kami di atas tauhid dan di atas agama yang lurus. Summa hadasa asyirku ba'da dzalik, kemudian terjadilah kesyirikan. Wa kana mabda'uhu fi qaumi Nuhin lama ghalu fis salihin hatta abaduhum. Dan terbukti peletak batu pertama kesyirikan terjadi di zaman kaum Nabi Nuh. Tatkala mereka ghalu fis salihin, tatkala mereka kultus terhadap orang-orang salih, sehingga kusabab kultusna secara tidak terasa hatta abaduhum, sehingga mereka secara tidak terasa akhirnya lain ibadah ke Allah tapi menyembah orang-orang soleh tersebut. Jadi perlu kurang digarisbawahi bahwa asal muasalnya jalma mengarahnya jalma kabeh di atas tauhid gitu. Kemudian terjadilah kesyirikan. Tiraha eta kesyirikan terjadi teh di kaum Nabi Nuh alaihi salam. Tatkala mereka kultus terhadap orang solih, eta faktor penyebabnya teh kultus terhadap orang solih. Sehingga Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah wa aslu ibadatil askan taqdimul luhur wal ghulu fis salihin. Faktor penyebab ibadatul asnam, penyembahan berhala, faktor penyebabnya kedua kahiji taqdimul luhur, mengagung-agungkan kuburan, kaduana al ghulu fis salihin, kultus mendewa-dewakan orang salih, kultus teh leuwihkeun. Qala Allah Ta'ala, dauhan Allah Ta'ala, kana nasu ummatan wahidah fa ba'asallahu nabiyyina mubasysyirina wa mundhirin. Al-Baqarah ayat ke-213. Dalilna eta kana nasu ummatan wahidah, asal nama jalma teh ummatan wahidah, satu umat gitu di atas tauhid. Kemudian terjadi perselisihan di antara mereka gitu. Faba'asallahu nabiyyina mubasysyirina wa mundhirin. Kemudian Allah mengutus para nabi, para utusan, para nabi mubasysyirina wa mundhirin sebagai pemberi kabar gembira, sebagai pemberi peringatan. Setelah terjadi perselisihan di antara mereka, ada asal nama satu umat, yakni di atas tauhid gitu. Jadi ada dalilna kaduana wa fil hadis qudsi, kaduana dina hadis qudsi yaqulullahu azza wa jalla, Allah azza wa jalla berfirman dina hadis qudsi, khuliqat khalaqtu ibadi hunafa akullahum, aku menciptakan hamba-hambaku hunafa akullahum, seluruhnya ada dalam secara hanif, secara lurus gitu. Tahu aku menciptakan hamba-hambaku hunafa akullahum, sadaya di atas tauhid, mentauhidkan Allah. Artinya ma'ilina anil adiyah, berpaling kena ajaran-ajaran saja.
madhab karena ajaran tauhid. Wa innahum atathum asyayatin fastalathum an dinihim. Sesungguhnya telah datang kepada mereka syaitan fastalathum an dinihim. Kemudian syaitan tersebut menyesatkan mereka dari agama mereka. Wa hurimat alaihim ma ahlaltu lahum. Naon gawena setan teh ngaharamkeun perkara anu Allah dihalalkeun gitu. Eta dosa besar gitu, ngahalalkeun perkara nu ngaharamkeun perkara anu Allah dihalalkeun. Sebarna mah saur Allah teh halal, dulu diharamkeun ku setan gitu. Nah gitu, eta teh termasuk dosa besar kelakuan setan gitu. Nah, ngaharamkeun perkara anu dihalalkeun, kubagi masalah halal jeung haram eta kawenangan Allah sareng Rasul. Wa amaratum an yusyriku bima lam yunzil bihi sultanan. Dawuhan Allah dina hadis suci. Wa amaratum, kemudian syaitan tersebut memerintahkan manusia an yusyriku bi, untuk mensekutukan Allah, untuk mensekutukan aku, ma lam yunzil bihi sultanan, dengan perkara yang tidak pernah Allah turunkan pengetahuan tentang itu gitu ya. Allah disekutukeun, eta perintah syaitan. Rawahu Muslim, hadis riwayat Muslim juz 4 halaman 23. Sajana waqala Ibnu Abbas, berkata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, kana baina Adam wa Nuh asrata qurunin kullahum ala Islam. Terbukti antara Adam dan Nuh asrata qurunin, jarakna teh asrata qurunin 10 generasi, 10 abad gitu, 10 generasi. Kalau satu generasi dihitung 100 tahun, 10 abadnya berarti 1000 tahun. Kullahum ala Islam, semuanya berada di atas Islam. Ya, penjelasan Ibnu Abbas, jarak antara Adam dan Nabi Nuh itu adalah asrata qurunin, 10 generasi, 10 angkatan atau lebih 10 abad. Semuanya ala Islam, di atas Islam gitu. Nah sehingga gitu, pada masalah ya para ulama khilaf, terjadi perbedaan pendapat di kalangan para ulama gitu, mengenai Nabi Adam alaihissalam. Kemarin kan Ibnu Abbas oke, jarak antara Nabi Adam sama Nabi Nuh ke 10 kurun, 10 generasi, 10 abad, semuanya ada di atas Islam, di atas mentauhidkan Allah gitu. Sehingga terjadi perselisihan pendapat mengenai Nabi Adam. Yang berpendapat bahwa Adam alaihissalam sebagai Nabi dan Rasul kan? Ayat yang berpendapat bahwa Adam alaihissalam hanya sebatas Nabi saja. Ayat yang berpendapat bahwa Adam alaihissalam sebagai Abul Bashar, manusia pertama, bapaknya manusia pertama. Sebab asal muasal jelema teh ti jelema Nabi Adam kan, versi Islam. Benten sareng versi Yahudi anu berasal tina kerak. Asalna tuluy mengalami evolusi, perubahan secara lambat sehingga dikenal aya manusia purba anu menyerupai kerak. Teori Charles Darwin Yahudi. Adapun menurut Islam bahwa manusia asalnya ti jelema ti Nabi Adam. Nabi Adam sebagai Abul Bashar, manusia pertama gitu ya. Tiraha atuh ayana Rasul. Adapun Rasul pertama adalah Nabi Nuh alaihissalam. Sebab mulai terjadi kesyirikan, mulai terjadi penyimpangan adalah di zaman Nabi Nuh alaihissalam. Sehingga Nabi Nuh alaihissalam oke dikenal sebagai Abul Bashar kedua, bapak manusia kedua. Sebab di zaman Nabi Nuh alaihissalam sakabeh jelema nu aya di planet bumi beak kabeh oge iwalti nu nyesa teh nu aya dina parahu Nabi Nuh alaihissalam. Jadinya kan gitu berkembang biakna gitu. Tata mengenai pendapat para ulama kumargi bahwa saur Allah Subhanahu wa taala kana nasu ummatan wahidah fa ba'asallahu nabiyina mubasysyirin wa mundzirin. Asalnya manusia itu adalah satu umat, yakni berada di atas tauhid, kemudian terjadi perselisihan di antara mereka, kemudian Allah mengutus para nabi.
sebagai pemberi kabar gembira, sebagai pemberi peringatan. Eta ikhtilaf di karangan para ulama, sehingga anu berpendapat bahwa kusabab mulai terjadi penyimpangan akidah adalah di zaman Nabi Nuh alaihissalam, sehingga Nabi Nuh alaihissalam diberi gelar sebagai Rasul pertama. Yang berpendapat seperti itu, gitu. Menurutkan sareng ayat ini, yakni mulai terjadi penyimpangan ku Allah dihikayatkan dina Al-Quran surat Nuh ayat ke-23. Wa qalu la tadarunna alihatakum wa la tadarunna wadda wa la suwa'a wa la yagusa wa ya'uqa wa nasra. Wa qalu, dan mereka berkata, la tadarunna alihatakum, janganlah kalian meninggalkan sesembahan-sesembahan kalian. Wala tadarunna waddan, janganlah kalian meninggalkan penyembahan terhadap wad. Wala suwa'an, dan meninggalkan penyembahan terhadap suwa. Wala yagusa, dan meninggalkan penyembahan terhadap yagus. Wa ya'uqa, dan meninggalkan penyembahan terhadap ya'uq. Wa nasra, dan meninggalkan penyembahan terhadap nasr. Dan ternyata dikenal teh seperti dijelaskan di hadis Bukhari riwayat Ibnu Abbas, gitu ya, bahwa nu disebat wan, suwa, yagus, ya'uq jeung nasr teh sadayana ge adalah para sholihin ahli ibadah di zaman Nabi Nuh alaihi salam. Diuraykeun asma'u rijalin sholihin min qaumin Nuh di hadis Bukhari. Mereka itu semua adalah nama-nama orang soleh di zaman di kalangan kaum Nabi Nuh. Lalakona palamahalaku auha asyaitonu ila kaumihim. Tatkala nama-nama tersebut meninggal dunia, auha asyaitonu ila kaumihim, kemudian setan mewahyukan kepada kaum mereka an ansibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna an sobat. Ngawahyuan setan yang kudu dijieun patung di majlis-majlis mereka, di majlis wad, suwa, yagus, ya'uq jeung nasr sawab ahli ibadah orang soleh di pikaresep, gitu. Anu akhirna kaluwihan jadi kultus mendewa-dewakan, dianggap memiliki sifat-sifat rububiyah dan lain sebagainya, gitu. Tadi wahyuan cenah ku setan supaya dijieun patung anu asalna wasamuha bi asmaihim, kemudian mereka memberi nama terhadap patung-patung itu dengan nama-nama ahli ibadah tersebut, gitu ya. Fa'alu falam tuqbad hatta idza halaka ulaika wa nasakhal ilma ubidas, gitu. Diberikan nama anu asal nama lain keur disemah-semah generasi penamatung bakating hormat we, gitu. Begitu meninggal dunia ke araya itu ahli ibadah wad, suwa, ya'uq, yagus, ya'uq jeung nasr teh tuluy setan ngawahyuan, gitu, ke ahli pematung, gitu. Kemudian dibangunlah patung diberi nama dengan nama mereka. Tikituan teh asalna mah lain keur diibadahan, tapi dalam rangka menghormati ketokohan dan kesolehan orang tersebut saking takdim jeung hormatna, gitu. Nah, palam tubat cenah hatta idza halaka ulaika, sehingga tatkala habis generasi pematung tersebut, watan sakhal ilmu ubidat, watanasakhal ilmu ubidat, kemudian ilmu dilupakan, gitu, ubidat akhir nama diibadahan, gitu, patung wad, suwaya, yagus, ya'uq, nasr, gitu. Anu asalama lain disema-sema, tapi dalam rangka mengenang supaya timbul bangkit semangat, gitu kan, karena patung manehna langsung semangat ibadah, mengingat menimbang bahwa zaman hidupna ahli ibadah orang soleh, gitu nya. Tah tidinya bisa asal-asalna terjadi kesyirikan, penyimpangan di akidah asal nama, gitu nya. Jalma teh sararea ge ummatan wahidatan, satu umat di atas tauhid. Sehingga berpendapat sebagian para ulama bahwa Rasul pertama adalah Nabi Nuh alaihissalam, anu memeres ayana kekacauan penyimpangan teh mulainya di zaman Nabi Nuh, yakni penyembahan dan membuat patung wad, suwa, yagus, ya'uq jeung nasr, gitu. Sok sanaos bukti penyembahanana sanes berarti mentak ka patung langsung, gitu. Tapi anger mentak ka Allah
tapi patung tersebut sebagai perantara antara dirinya jeung Allah. Tada dina bukti penyembahan teh. Jadi lamun aya hajat pangabutuh teh henteu langsung nyuhunkeun ka Allah. Henteu langsung nyuhunkeun ka Allah, tapi datang ka hareupeun patungwan suwa yagus jeung nasar tuluy ngarekes kadinya diharapkeun arwah anu dianggap suci kumaranehna biasa nyampaikan hajat pangabutuh ka Allah hareupeun patung teh kitu gitu. Da apaleun mah dari patung teh kitu malah kaya gitu. Jadi kumaranehna ngan datang kana patung tersebut teh maksudna mah sebagai perantara. Nah, perantara tersebut adalah bertentangan sareng akidah shahihah gitu. Anu mana setiap hamba boga hajat ke Allah Subhanahu wa taala tiasa secara langsung berdoa ke Allah Subhanahu wa taala. Surah Allah di Al-Qur'an, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kepadaku niscaya akan aku perkenankan. Keburu datang ke hareupeun patung atau nabi kuburan tertentu kemudian ngerkes gitu. Dijian perantara antara diri jeung Allah sebagai perantara biasa nyampaikan ke Allah. Pikir mah kalah terjerumus karena kesyirikan seperti kebiasaan kaum Nabi Nuh alaihissalam penyimpangan terhadap patungan Suwa, Yagus, Yaud, dan Nasr. Terkecuali lamun nyuhunkeun didoakeun kan masih hidup gitu eta mah termasuk karena bentuk amal soleh gitu. Lamun nyuhunkeun didoakeun bantuan doa tapi kan masih kena aya hadir hidup gitu. Secara logika kan bisa berdoa hidup mah itu terus mawat gitu mah gitu. Kapanan jelas parantos terbiasa beramal deui ida matabnu adam in qata'a amaluhu. Di mana-mana anak Adam jelema parantos maut in qata'a amaluhu terputus amalna. Terputus amalna teh geus teu bisa berkarya deui gitu. Geus teu bisa beramal deui. Geus teu bisa ngadoa deui ari geus maot mah geus teu bisa salat deui. Justru kan di sholatan gitu, di duaan ayo maot mah gitu. Komo harus bisa irin deui ke ngalakeun amal dunia deui gitu. Geus bisa irin ka sawah deui, geus bisa ngantor deui gitu. Ieu kalau kita ngadua kurang kan secara logika kayak itu sangat bertentangan dengan akal sehat. Kumargi al-aqidatus shahihah logik itu logis masuk akal gitu. Tetapi dia ngadon datang ka hareupeun patung monumen patung eta nama sami wae eta patung eta di kuburan tuluy kadinya menta-menta gitu. Aduan menta-menta aya pangbutuh ka Allah tapi kalah datang ka hareupeun patung eta tapi ka hareupeun kuburan. Itu adalah bentuk kesyirikan. Salajengna masdarul aqidatus shahihah sumber akidah anu sahih dalam tanda kutip akidah anu sahih sumberna teh naon gitu ya. Nah al-aqidatus shahihah la tuqadu ila minal wahyi. Akidah anu sahih tidaklah diambil kecuali dari wahyu. Tah sumberna akidah anu sahih teh wahyu gitu. Wahyu Allah Subhanahu wa taala. Wahwa awalan kitabullah. Pertama adalah kitabullah Al-Qur'an sumber akidah anu sahih teh kahiji eta. Kaduana sunnatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah eta sumber akidah anu sahih teh karena disebut akidah anu sahih lamun sumberna tina wahyu. Ari wahyu teh dua kahiji Al-Qur'an, kadua sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kumargi saur Allah di Al-Qur'an wa may yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tidaklah Nabi Muhammad SAW berbicara keluar daripada tuntutan hawa nafsunya, melainkan apa yang dibicarakan Nabi SAW berdasarkan bimbingan wahyu. Nabi Muhammad SAW parantos dipasihan Al-Quran sinaran hikmah, sinaran sunnah, baik sunnah qauliyah atau Nabi sunnah fi'liyah, sunnah takririah. Janten sumber akidah anu sahih sekali deui adalah wahyu, yakni buktasna wahyu teh apakah itu dari Al-Quran pengambilan alternatif tina hadis-hadis anu sahih tina sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana dalilna? Dalilna adalah dawuhan Allah Subhanahu wa taala
wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Al-Ahzab ayat ke-20 benar gitu. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin teu pantas pikeun mukmin lalaki jeung mukmin awewe idza qadallahu wa rasuluhu amran di mana-mana Allah jeung Rasulna geus mutuskeun hiji urusan kitu tah keputusan teh kitu hukumna teh saur Allah jeung Rasulna teh an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim maka jeung manehana neneangan pilihan anu sajen maka jeung neneangan solusi anu sajen pilihan anu sajen karuh hukumna teh kitu keputusan Allah jeung teu pantas tah pikeun seorang mukmin mah karena hadis sahih sinaran kana Al-Qur'an teu sami'na wa ata'na di mana-mana Allah geus mutuskeun hiji keputusan jeung rasulna kitu hukumna teh kedah taslim kedah sami'na wa ata'na ulah mah jeung neneangan keputusan anu sajen konsep-konsep anu sajen konsep-konsep anu batil wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina jeung sing sahaja anu menentang Allah jeung rasulna faqad dhalla dhalalan mubina sungguh mana geus sesat dhalalan mubina kalawan kesesatan anu jelas. Al-Ahzab ayat ke-20 bener bahkan jentre di dinya oge di mana-mana Allah jeung rasulna geus mutuskeun hiji utusan idza qadallahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim maka jeung aya pilihan saja keur manehana ke orang mukmin jeung mukminah teu pantes aya keur mukmin jeung mukminah mah gitu. Terkecuali lamun lain mukmin jeung mukminah maka jeung neneangan pilihan saja. Kumahdi sebagai sumber akidah anu shahihah mah adalah sumber berarti adalah wahyu yakni Al-Qur'an sinaran sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaduana dawuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nas wahai manusia saur Nabi inni qad taraktu fikum ma in tamassaktum bihi falan tadillu abadan sesungguhnya aku telah meninggalkan di tengah-tengah kalian ma in tamassaktum bihi falan tadillu abadan anu mana lamun eta perkara teh dicakal paduh ku aranjeun falan tadillu abadan aranjeun salilana ke moal sasar mangalapan sesat lamun ninggalkeun perkara usakan ku kaula ditinggalkeun gitu. Yakni kitabullah wa sunnatin nabiyhi dua pusaka ditinggal Nabi SAW yakni kitabullah Al-Quran wa sunnatun nabiyhi sareng sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam eta Al-Quran sinaran hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala sallallahu alaihi wasallam dan bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam paman ragiba an sunnati falaisa minni rawahul Bukhari wa Muslim saur Nabi paman ragiba an sunnati falaisa minni sing sahaja anu benci terhadap sunnahku falaisa minni maka tidak termasuk golonganku sunnahku teh sanes menikah luhur termasuk anu sanesna gitu sok dibacakeun dina pernikahan sebab an nikah sunnati kan nikah teh adalah sunnahku gitu. Padahal tadi al-tawisna gitu. Paman ragiba sunnati falaisa minni barang siapa yang membenci sunnahku falaisa minni maka tidak termasuk golonganku. Jadi orang adalah mencintai karena sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya termasuk karena minni termasuk golonganku sallallahu Nabi. Tah jantan jelas mengenai sumber akidah anu sahih sakali deui sumber nanti adalah wahyu. Ya akidah kepercayaan teh di mana datangna nah aya dina Al-Qur'an nah aya dina hadis sahih kepercayaan seperti itu kepercayaan mengenai hal-hal gaib tapi teu aya dina Al-Qur'an oge teu ngajelaskeun Nabi sallallahu alaihi wasallam dina hadis sahih bahkan bentrok sareng Al-Qur'an jeung hadis sahih. Lamun itu berarti eta akidah eta kepercayaan teh adalah akidah anu batil. Ulah segan-segan kurang dibuang gitu. Sebab ari akidah anu ngajamin karena keselamatan tadi termasuk di antara seseorang karena memiliki akidah anu sahih sehingga seseorang biasa meraih al-jannah
biasa selamat tina neraka karena memiliki akidah anu sahih. Dalam tanda kutip akidah sahih tersebut sumber nate wahyu, yakni sumber tina Al-Qur'an jeung hadis-hadis sahih gitu. Eta adalah parantos jelas sampai sebagai pusaka ditinggal Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dijamin ku Nabi palang tadilu abadan mau tersesat selama berpegang teguh karena kitabullah sareng sunnah Nabi SAW. Yani barijeng kata pemahaman karena kitabullah, pemahaman karena Al-Quran jeung sunnah Nabi SAW sesuai dengan pemahaman salaful ummah. Sebab harusnya demenan Al-Quran dipahami secara hawa nafsu. Man fasarul Qur'an bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu minan nar. Saudara sing saja menafsirkeun Al-Qur'an sesuai jeung selera hayangna sorangan dipapantes dina terjemahan falyatabawa maq'adahu minan nar, maka bersiaplah mengambil tempat duduk di neraka. Mufasir Al-Qur'an adalah Nabi SAW. Jadi kedah relevan pemahaman karena Al-Qur'an dan hadis sahih sesuai sareng pemahaman salaful ummah, yakni pemahaman sahabat tabi'in sareng atau tabi'in, khususnya sesuai sareng pemahaman sahabat. Rupina para wali sadaya yang teratur mudah-mudahan aya manfaatna kakiraan rahmatun anu kasun itu doa kafaratul majlis. Subhanakallah wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhiru da'wana alhamdulillahi